Panyakit kiai teh hiji kabitan ka barang batur komo ka nu sugih panyakit kiai. Nomor kadua hayang dibere bae. Ieu panyakit kiai panggede-gedena nu mantak angel ka jadi wali. Boro-boro jadi wali jadi solihin ngan teh panyakitan kiai mah nu sabenerna. Ngariung bae hayang berkat atuh goblok. Deuk iraha lillahi ta'ala da kabawa paeh tah hayang berkat sia. Geus kolot hakan-hakan pun sia. Oh, lah ieu tah ngaleungitkeun eta bae ge tah masyaallah kan panyakit kiai. Hiji kabitaan ka barang batur, nomor kadua hayang dibere. Sakali deui hayang dibere, sakali deui hayang. Panyakit kiai. Haju deres kan hayang dibere doang mah. Deres. Ieu mah haju teu dibere bendu. Tolol teh coba. Mantak emang jadi kiai babari hese. Nu mantak teu baju-baju ge benduan. Kunaon sih nya kiai eta ka aing bangun malengos bae, heran aing mah. Pikir ku nyana. Pang nanyakeun coba, kunaon sih malengos bae ka aing. Nanyakeun babaturan kiai. Hampura ieu mah. Naon? Si itu jadi lamun eta kiai malengos bae kunaon. Bongana. Gua ada kiai. Duh, nyana keur mencit sapi teh aing teu dibere pingpingna. Masya Allah, ku sebab teu dibere pingping doang bendu. Ya Allah, ya Rabbi. Teu henteu lulus jadi kiai mending jadi jawara teh sia teh. Ulah jadi kiai mending jadi jawara. Aya di lembur mencit korban hajukan di babagi tah. Kebenaran kiai rada muriang tengah hadiran dibere jeung kiai padahal mah rada loba tibatan anu sejen, nu sejen mah setengah kilo, aing nyana mah 2 kilo. Gede kan 2 kilo mah tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naon? Ieu ditu mencit korban kiai teh hadir teh ieu. Mana? Sia teu boga deg-degan ka kiai mere sakitu. Iya aing kiai goblok. Dicarekan nu mawana dicarekan. Wow, bus paranas celina. Sial tak kiai dibawa deui bae ku aing. Untung namanya tuh. Tapi barang dibawa deui menang sampe tadi tadi tadi. Tadi sia eta kunaon dibawa deui atuh aing dicarekan mah. Turunkeun ku sia keur masa eutik dibawa deui. Untung ribut. Anu mawa jeung kiai tolol ribut kabeh. Goblok tak kiai. Ieu panyakit kiai, panyakit kiai. Saja kiai aya lah di dieu ge. Ya Allah, ya Rabb. Tah eta panyakit. Bah, oh salah. Keur carita manusia mah kos ngan ieu mah iraha urang deuk ngaberesan jeung deuk ngabebenah urang sebagai hamba Allah anu dititipan ilmu beusi urang kos kitu. Gegeraan ngala wudu ka rahasiana ieu ngala wudu set beres ngala wudu cicing ya Allah ya Rabbi barang nu hina tapi aing ieu bisa jadi hayang bae padahal ngadahar daging teh lain sakali dibere lain sakali ku gara-gara ieu meureun aing kahijab ka Allah ku daging ya Allah ya hampura bisa cager teh ieu mah lain Pak bejakeun ka panitia. Bawa dibentik teh atuh tunjuk bejakeun ka panitia. Amos aku mah asyhadu an la ilaha illallah. Nah iyalah mun ngalawudu gegeraan diuk ngadep kiblat. Ulah nga ulah di ieu wuduna ulah dilap. Cai wuduna ulah dilap, urang kan sok ngalap urut wudu ulah. Cai wudu mah ulah dilap, malah mah nu bagus mah diinum ku urang urutna teh tah. Eta deui obat. Si mah seuri. Ah, payah jasa. Obat tanya. Lamun aya nu yang panas ka dokter turun atuh teu salah dokter emang panyakit mah kos kitu. Make ramuan can turun kana Cekolot binahong. Binahong kan? Wayahna coba neng nahong. Ulah dibikeun. Sia ieu dibibikeun mah teu daek cager-cager coba neng nahong. Aju nu muriang haji pendek tuh cager. Ieu nginum neng nahong, neng nahong na bae ditah ka dieu. Cak nya mah jelema meureun goblok. Tah, ieu naon kitu ngaranna geus teu cager-cager, emang ai can wayah cager mah teu lain obat nu nyagerkeun mah Gusti Allah. Urang ngantak kada wasilah-wasilah jeung sebab ngala wudu. Mun anak muriang geus ka dokter, geus make ramuan, geus make udang-daunan teu ngala wudu. Urut wuduna, urut wudu urang tah nu di dieu. Kana caikeun. Lamun mun anu ngetak sorangan bagus, lamun henteu, lamun henteu anu ngeclak dipert ku urang gitu. Bacakeun Fatihah. Asar wudu teh lain lain Kanjeng Nabi. Mun gitu kan ngalayan anu muriang, waduh parah. Langsung ngala wudu. Kitu kan kepet. Set. Urut Kanjeng Nabi tah wuduna kepretkeun. Langsung jago. Coba kepretkeun urut wuduna. Misalnya Ki Pudoli muriang, misal dilayat ku Haji Pendi, haju nyana ngala wudu, maningan hudang pun embung dikepret aja. Geus ti heula bae embung aing. Atuh nu manjur ge nu khusu wuduna. Ai si eta aing mah tambah penyakit cak aja. Tinggal cak Haji Pendi be husnuzon tuh kakarak dikeprek banget udang ti heula. Hebat bae kan? Nya di satu sisi hebat, di satu sisi mah eta kitu menghindar. Tapi kula sering najribah. Najribah ya carita. Jelema duh cenah ki geus ka dokter geus mah ya geus teu turun-turun panas. Oh. Geus menta cenah kai kai ka kiai haja teu turun sial cenah. Atuh lah dibejakeun ke. Teu tah mah variasi doang. Wah teh cager batu teu bae. Ah, ngala wudu. Wudu wudu wudu. Sing bagus bahasana wudu. Urut wuduna ke. Eta geus ditajribah sabab insyaallah. Cepet set. Asar wudu atuh pan urut ibadah. Nang nitah Allah wudu mah. Makruh urang mun tas wudu dielap makruh. Makruh ulah dielap. Antepkeun sagaring-garing. Tah, ieu mah keur carita urang boga penyakit batin Imam Ghazali. Ku hayang dibere bae batur anu mencit sapi aju urang nu bendu. Nang meuli meuli batur nu mencit mencit batur aju bere ka urang saeutik ku urang bendu tolol tawak urang. Je, itu berarti kan panyakitan. Sapi, sapi batur, nu meuli na meuli batur, nu mencitna batur, uyuhan datang ka urang ge digerakeun nya na hatena. Ku sebab meureun urang dianggap kokoloteun. Teu aing mah kokoloteun lah. Tah, aja urang bendu ku sebab saeutik je panyakit kan berarti lain terima kasih Masya Allah Gusti. Masih kene digerakkeun meureun nyana mandak. Ya Allah ya Rabbi. Naon deuleueunana atuh di aya diri abdi make jeung dikiriman kene bae ya Allah. Kuduna mah ceurik. Dianggap sok tahajud meureun abdi nya Gusti. Padahal mah pun nyahoeun tanya pamajikanana. Tanya pamajikanana. Urang ka kiai mah ulah hese tanya pamajikanana. Neng haji. Ai ka haji kumaha eta ai peuting sok subuh ge mun teu dikitu-kitu mah teu hudang. Ah, geus sohe berarti. Sohe ye sanad sohe. Nanya ka kanyanana mah atuh moal beres. Kiai kumaha tadi peuting bau guludug ge sing jeleger bohong. Padahal mah kerek nya guludug. Tinggal cak aduh jauh guludug. Kesalahan. Tah Tanyakeun pamajikan Neng Haji, ai ka haji sih kumaha eta penting teh. Masalah naon eta sok hudang apa henteu? Hudang di mana? Subuh mun teu kitu-kitu malah mah hadena bae cai aqua di banjur.